Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa sadayana, wilujeng patepang deui, sarang simkuring Mutia Fauziah dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi Kementerian Pendidikan jeung Kabudayaan atawa Kemendikbud ngaalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun rupiah pikeun subsidi kuota internet siswa, guru, mahasiswa, jeung dosen. Salila 4 bulan kaharep, mimiti September nepi ka Desember 2020. Rencanana siswa bakal menang 35 GB unggal bulan, guru bakal menang 42 GB unggal bulan, mahasiswa jeung dosen 50 GB unggal bulan. Salian ti eta, Kemendikbud oge ngaalokasikeun dana sajumlah 1,7 triliun rupiah pikeun nampa tunjangan profesi guru jeung tanaga atikan dosen sarta guru besar. Menteri Pendidikan jeung Kabudayaan Nadiem Makarim netelakeun yen tarekah ieu dilakukeun lantaran aya pamundut ti mayoritas masyarakat anu nganglu waragat kuota internet dina ngaakses pembelajaran jarak jauh. Pemirsa, mung sakitu nu kapihatur, wilujeng patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.